bekas tempat pesugihan yang berada di kaki Gunung Rompang. Hal-hal apa saja yang kami temukan atau misteri apa saja yang berhasil kami ungkap. Simak video ini sampai selesai. Oke, Kijang Gondrong. Oh iya, Pak Kijang Gondrong. Kami pun bergegas menyusuri di antara pepohonan. Tak sabar rasanya untuk segera menemukan apa saja yang tersimpan di bekas pesugihan yang terkenal itu. Dan inilah tempat tersebut. Terasa aura mistis menyelimuti tempat ini. Kata Kang Rijal, di tempat ini dulu dibangun seperti gubuk dan juga berdiri 3 pohon kiara yang sangat besar. Tapi sekarang tak tampak lagi. Kang Rijal merupakan salah satu dari 9 orang yang mengobrak-abrik pesugihan ini. Simak kisah beliau di akhir video ini. Secara tak sengaja, kami menemukan sesuatu yang membuat kami bertanya-tanya dan membuat kami keheranan. Di batu tempat pesugihan ini tertulis banyak nama-nama, dan yang lebih mengherankan lagi, entah mengapa semua yang tertulis di batu itu semua namanya perempuan. Petilasan yang dapat kami telusuri saat ini, seperti di batu ini terdapat banyak pahatan goresan sebuah nama. Seperti di sini ada nama Kartika, entah apa maksudnya. Terus di sini ada nama siapa ini? Tresna, Desi. Entah kenapa yang terukir di sini semuanya nama-nama perempuan. Entah apa itu maksudnya. Apakah berkaitan dengan prosesi ritual bahwa mendapatkan seorang wanita atau bagaimana? Mungkin dari sini itu ada, selain mendapatkan harta kekayaan yang menjadi tujuan, mungkin juga dapat menjadikan sebuah ritus untuk sebuah pelet atau pengasihan untuk mendapatkan lawan jenis. Itu saja mungkin maksud dengan nama-nama perempuan. Kita bukan bersudon, tentu saja ini sebagai salah satu syarat mendapatkan perjanjian dengan dapat dikatakan penguasa ini untuk mendapatkan sebuah harta atau apa. Mungkin saja ini berbagai nama yang tuliskan di sini sebagai tumbal.
sih gambaran kasarnya kita sebagai pangeran naon bisa juga bukan seperti itu. Jadi Kartika, Desi, Kresna, ada kubik dengan tanggal lahirnya, tahun lahirnya. Bisa disebutkan tempat pesugihan bisa ya di kampung kurang nama itu. Kata seilmu dongkap oge meureunnan. Nah gitu. Ku akibat geus merasa yakin bahwa ieu tempatnya tempat anu memenuhi kahayangna anu kararitu gitu. Jalmi anu nyelon lah. Inti nama ieu nama pengertiannya negatif nama maraneh teh nyungkeun tina bab harta we pengertiannya. Bab hartana bab jodohna. Oh tina masalah perjodohan oke aya ya teh. Biasa wae. Ari. Pas transisi sampai mulai dibukbakna gitu ya awal ceritana kumaha gitu. Nah aku generasi akang tapi sateajana pernah anu nyobian gitu. Teu aya apa Jadi generasi akang yang mulai namanya lamun cik dina ieu barudak zaman kiwari mah disebatna teh ari nyarek makan teu wasa. Nyarek teh secara langsung. Ah, dek naon meta kana kitu. Dan secara ieu mah. Nya teu aya deui solusi nu ieu iwal ti etana ditayakeun. Salah sewasna anu sapertos itu. Bahkan mungkin dampakna nyana pribadi pas nu banget kan ka sate acan di ieu teh di nanti salat teh dituar gitu nya kada sampai dituar teh di heula ditutuh heula ditutuhan heula ditutuhan teh kutiluan hari nutuhan teh ku ana meureun sareng ku Raka sareng ku Kang Dasep pas nutuhan sami gitu janten aya ganjalan anu di luar nalarna teh kan aya dahan kieu tah katongo sapat entos ya sami gitu sapat terus itu tidak teh teu sapat teu ieu nya teu murag lah padahal tos sapat lahirian tos sapat nya syariatna ieu adanan ku Kang Dasep kumpul tos ieu teh tos nu teh satahun kemudian tos teu aya ge tos budugul teh masih kene ngabring anu ka dieu teh masih kene seueur tos 1 tahun teh asa anggar ngabring wae deui wati mun didempakeun we ti hanapna tuar iya ya hanapna tah selama prosesi eta tah urang ngabersihan eta teh nya tempat ritus eta teh pernah teh aya gangguan anu secara fisik we kitu ya malah secara fisik nya misalkan teh sampai kan daerah mah aya nu kasurupan mah gitu nya iya aya anu naon lah hal-hal ganjil gitu pernah teh eta kan dari kasurupan teh aya kasurupan nah cuman keganjalan anu di luar urang nalar mah awalna abi teh ngajakan lah itu siapa mah yuk orang ieu urang dempakeun kabeh ge minggir sae nu wantun da cek kelompok nama sieun jurig ada cara teh kieu tong jurig-jurigan tahudina aku mah urang da begitu mah cek urang eueuh cek urang aya dari jiwa muda mah lah gede kawani tapi nanaonan gede kawani nanaonan nya tuar we ku salapan jalmi tapi teh kieu heug cenah dek dituar dek miluan ngan lamun aya nanaon entong ka bawa entong lah teh keun wae dek aya nanaon oge ana tanggung jawab tuar bahkan perdukunan udah kabeh ge wararina da sieun ieu maklum apa baraha nu karari teh sepuh sejarahna teh dituar teh ke salapan jalmi eta teh salah
Pami ayeuna dikorek ku urang. Tempat pesugihan, tempat pemujaan mungkin sapulau Jawa bahkan mungkin sedunia sejarah anu ngabukbakna Salapan Jalmi. Salapan Jalmi disimbolkan warisan. Iya. Maka ketika aya pesugihan teu aya di lintang ti tah eta anu ngoporak-porandakeunna teh Kunci nya kuncina teh para wali nu Salapan. Kajadianna anu di luar nalarna panginten. Saantasna eta ningangungi abi ngimpen didongkapan ku dua jalmi sanes ngimpen ieu menyata ya. Di rumah teh sirah hulu etong sirah tahudieun mah ku huluna teh dua teh rumah ukuran 4x6 di tengah bumi teh pinuh ku sirah iku huluna hungkul teh. Oh, Ting di mana awakna nama? pasti bakatin ku Agung nya. Iya. Lempengna kieu ieu teh ngomongana teh. Ari maneh cenah telenges-telenges teh ieu imah aing cenah make jeung di ruksak ieu. Acor teh urang mah teu telenges. Hayang naon? Urang hayang suluh we, teu hayang naon teu hayang naon. Bahkan tetos kitu nyatok atuh cenah hayang suluh mah 2 minggu teh cari ieu. Seperti kali keluaran seperti ieu, seperti Darah. sanes darah. Nana. Lamun jelas Bang Bara ngurudul we kos bubuk ieu kai Iya, iya. tina bahan iwat tina cepil teh aya teh. Tapi kakakmu pola tapi kan Anu Salapan. sane teh kan sanes. Iya, cenah. Iya. Ngucupkeun. Eta gitu. Salami 2 minggu nanti. tah ayeuna we kumaha ayeuna panginten disusulna misalkan ayeuna kan ayeuna mah tos teu aya misalkan siga abdi tadi kan kaditu menurut Akang nah energi nu kapungkur jadi tujuan orang-orang teh nah aya di dieu tapi tos mun ingkah teh mah tos ingkah kumaha kan Seperti itu mungkin sanes mungkin dia emang masih aya. Energi nu itu ngan kembali jadi kumaha urang. Ketika orang positif, insya Allah jangan positif. iya. Awal namina makhluk itu tetap di mana wae pasti berdampingan. Aya nu mengarahkan saya, aya nu mengarahkan awon. Da pomi di nanti di salah teh. Pomi kurang disusul sejarah anu awalna. Eta mah Paneuri disebutna kan kitu nama Paneuri. Da sejarah awalna mah sanes eta. Jantan lawan cek lampung naon pami itu sebat teh nanya anu pingin nyasarkeun ya ikut tenar setiap aya pada awalnya aya tapak jalmi-jalmi nu sararaya teh oh ieu tenar langsung nempel diselewengkeun teh. Model tadi kan di tempat itu model serata nami anu sakaterang Akang gitu salah sawiosna teh maksudna kumaha gitu upami gambaran kasar nah upami da soalna tadi di awas teh model nami-nami istri unggul gitu nah tina jodoh masalah jodoh atau napi cek kasar mah ditumalkeun gitu kumaha tah Duka nya panginten secara ieu nama secara ieu cek menurut prediksi orang mah iwal ke orang-orang jenuh itu menyerap mungkin anu dongkap kadinya nyerat ke nami mungkin sisi positif nya bisa wae gitu eta teh salah sawios anu ditumbalkeun misalnya soalnya karena istri mah mungkin muka dia istri iya karena istri ya mungkin lamun saur ahli-ahli mah anu seueur penghuni eta teh salah sawiosna mungkin korban tubalnya itu seueurna istri gitu. Salah sawiosna. ya atos gitu keluarga pada lewat tas asak atur nuhun Kang infona